Bismillahirrohmanirrohim. Wa illa jeng lamun mahente itu balago fal itmamu maka aringa itmam sholat afdalu eta lewih utama bal yukrohu balik tadi makruh ken lahu ka itu musafir naon al kosru ngosor sholat ka an kola seperti ken barang kama seperti ken perkara atunya kama sapertikeun perkara nakola anu parantos nukil hukana itu umma saha al mawardi imam mawardi anis syafi'i nampiti imam syafi'i pima dina perkara idza lam yablug di mana-mana henteu nepi itu saparuhu teh salasa marohila kana tilu pirang-pirang pamondokanen illa sholatil khaufi kajaba dina sholat khauf sholat kirsiun ya. Pal kosru maka ari ngosor sholat afdalu eta lewih utama wa inna makana jeng pastina bukti naon ada mul kosri hentena ngosor sholat teh afdalu eta lewih utama bima dina perkara idalam yablug dimana-mana hentena pi itu saparuhu teh kana itu salasah lil huruji karena ngaluarkeun min hilafi Abi Hanifata tina nyulaya anana ka Abi Hanifah fa inna huda saestuna itu Abi Hanifah mah yujibu eta anu ngawajibkeun aja bayujibu yujibu al it itu Abi Hanifah al itmama kana ngaitmam salat in lam yablug ilam yablug sanajan henteu nepi itu saparuhu TH kana itu salasa marohilnya maksudna wal qasra jeung kana ngosor in balaga lamun mah nepi itu saparuhu TH kana itu salasa titik wa kadza al itmamu wa kadza jeung eta nya kitu deui cara itmam teh al itmamu itmam nu mana berarti kela-kela wa kadza jeung eta nya kitu deui cara itmam alaman lam yablugha ta itmam nu eta ta al itmamu ari nga itmam alamulahin ka jurumudi juru kemudi atau nah kodanya yusafiru anunya ba itu mulahin fil bahri di lautan wa ma'ahu jeung eta tetap sartana itu mulahin teh iyaluhu ari anak pamajikan anak itu mulah tegas nama keluarga visa pinatihi dina kapalna itu mulah wafiman jeng dijalma yudimu anu ngalanggengken itu man asa parokana lempangna mutlakon barina mutlak kasai sapertikeun anu ngajajah lil huruji karena ngaluarkeun min khilafi ahmada tina nyulaya anana ka imam ahmade fa inna uda saestuna itu imam ahmad mah aujaba eta ngawajibkeun itu imam ahmad mah al itmama kana ngaitmam salat alaihi ma kana itu mulah jeung man rodia muga mikarido saha allahu gusti allah taala anil jami'i tina sakabehna wa qad yajibu cekap